Dewek teh di poe Rebo, ayeuna geus poe Sabtu, neangan alamat salaki teu kapanggih kapanggih. Geus diteang ka ditu, diteang ka dieu, angger euweuh. Cek dina Google mah aya di bah ditu itu alamat teh. Penasaran dewek mah, urang diteang ah balitu. Tah, kebeneran aya ibu-ibu. Dewek urang nanyakeun ka ibu-ibu, sugan aya nu apaleun ka si Kasja teh, salaki dewek. Sugan we aya salaki dewek. Alhamdulillah boga di salaki. Ieu cenah bisi lapar ku anak ieu. Ai mama gaduh ieu dedeh detek ieu. Lapar ku anak cenah ieu colok. Waktu Kiki, mama gaduh teh waktu tah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya tamu ti mana Ece? Cek. Asa budak tadi teh ditaruh di tadi. Bade bade ka saha? Gara mah bonge. Bade ka dieu teh naros assalamualaikum, tapi saya nu ngawaleun. Astagfirullahaladzim. Waalaikumsalam. Sakitu bebeledagan eta si Mama Haji. Nya mana tuh bila wungkul. Waalaikumsalam. Abdi mah di Bandung. Oh, Dasar bohong. Udah teu nyambung teh. Ieu teh saha, ti mana, bade ka Jadi saha? ka dieu teh bade naroskeun Mang Kasja caroge abdi. Mang Kasja. Asa-asa balana nya Mang Kasja mah nya. Mohon, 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 mohon. Ieu kaleresan anu sami jeung Sanes Cece. Mang Udin, Mang Kasja. Ieu nya. Sore bolot pisan. Kenal ka itu? Ka abdi? Kenal? Upami di Majalengka mah Cekiki, upami di dieu saha? Di Majalengka Cekiki. Pan di dieu ge sami Cekiki abdi teh. Pulang. Nyarian saha? Pulang. Astagfirullahaladzim. Entin. Entin can di dieu mah. Di Majalengka mah Cekiki. Kiki. Bolot, bolot, bolot. Tetangga dewek. Bolot ah, aing-aingan nyarios ah. Harap harap seuri. Muji, baru kan muji meureun. Ari ari Mang Kasja teh saha? Mang Kasja teh Oh, saha? abdi mah da panggeulina di lembur oge. Astagfirullahaladzim. Berparawan teh muda-muda. Nu geroan muda sabar batur ka Bandung ieu ka Mudah-mudahan mawa batunya. Nya eta da abdi ningali geulis teh di. Asal ka Medan yuk. Maledog beureun teh apa. Oh, Ojo teh istrina Mang Kasja, Ojo teh. Naik beca abdi di Astagfirullahaladzim. Beuki parah, beuki parah, beuki parah. Parah, parah Da teu pisan. aya motor jadi naik beca ka dieu teh. Oh, 25.000 ongkos beca. ya kumaha. Ih, naros Mang Kasja naik beca. Ari ari Mang Kasja mah aya, ayo Cece sahana Mang Kasja. Nya eta abdi teh midaran Mang Kasja. Lo, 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 si pucuk. Dasarnya. Bolot ada aing ngomong aja. Mang Kasja teh saha? Sanes Mang Udin, Mang Kasja. Iya, Bapak. Sok upama taros ngeres ah. Mata darting ieu mah. Ieu abdi nya asa lieur. Asa lieur ngebandunganana. Mohon, da abdi pangeulisna di lembur teh. Oh. Panggul. Dia geura aja. Pulang. Sekarang bukan kadinya lah. Ojo, ojo bukakeun jeurina. Lain eta lain ieu cepil, cepil. Nu kieu tah, nu kieu ceuli, ceuli. Mohon ti ditu teh kanu beca ti dieu. Ka dieu teh 25.000 ongkosna. Nanyakeun asa lieur mah bener asa lieur. Sama pilih aya kelenci dina cai. Teu nyanak headset. Mohon. Innalillahi. Nanya Gigi banget. Ojo teh milarian Mang Kasja. Kita omong karana kamera, Ojo. Milarian Mang Kasja Ojo teh. Mohon da abdi pangeulisna di kampung teh. Oh, oh, oh. Oh, pangeulisna tapi bolot. Ayo Ojo teh di mana asal teh? Kalau kebujuran mah Bandung. Tanya Oh, kamu. ka dieu teh milari Mang Kasja. Hilap euy abdi teh milari saha itu ya. Ieu mah nu lieur Taros ibu-ibu aya nu kenal Mang Kasja henteu? Sanes Mang Udin. Mangkasja. Mangkasja mah tos ngantunkeun. Cok, ieu da abdi mah sok naik darahnya upami mendak nu kieu teh sok hayang ngegebugan wae gitu. Cok, ulah gegebugan. Ayo gebugan. Abdi mah panggelisna di lembur. Innalillahi. Oh, ibu keukeul. Aduh, kek urang urang rek heula. Ayo, ayo, gebugan, gebugan, gebugan. Ya teh gebugan. Jakarta Bandung, Jakarta Bandung. Ulah main hakim sorangan. Ayo amankeun, amankeun, amankeun.